Lieur aing euy boga kolot teh lah, goblok pisan. Aing mah minta duit teh ripuh anjing, kudu dititah gawe heula. Munyalan itu ieu mah kapanasan, kahujanan, ayo kolot didinya kumaha men euy. Sarua wae kolot urang oge ah. Cuman kieu meureunnya. Ari kolot urang mah urang diwaris tempat, kebona, dipigawe. Ari didinya mah ah tinggal ngala, ku kolot tinggal dititah, tuh ala hayang duit mah. Urang beda deui ah. Heeh, tah kitu da anger we capek men siga budak baturnya, menta teh namprak langsung dibere. Nah, urang mah kudu ripuh heula. Aduh. Kesangan heula, hideung beungeut atuh kumaha dek payu ka awewe atuh kieu mah. Ah, siga monyet urang teh hideung ditolak we. Dapat asup duit teh gablek duit 2000 mah. Aku goreng aing ti tadi sia. Aing mah ngahaja ngawaras sia teh. Tiap hayang duit kudu gawe. Tah hayang duit teu pupuguh mah sia teh. Emang sia teh anak pejabat, anak presiden. Aing ngaku goreng sabarupna teu kadenge ti tadi. Punten atuh Pak. Moal poe ngan kitu jeung kitu digawe ngadon ngajedog. Teu anggeus ku aing mah teu anggeus-anggeus.